Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah tiasa patepang di sareng simkuring tangtosna di Edi Sundanis Channel dina konten pengajaran bahasa Sunda. Dina dinten ayeuna urang baris ngaguar materi bahasa Sunda kelas 7 nyaeta pengalaman pribadi. Satajan kana materi, mangga atuh nyungkeun di like sareng subscribe heula channel nanya tekedah mayar alias haratis. Atuh teu hilap simkuring bade ngemutan deui, video itu mangrupikeun video pengajaran bahasa Sunda anu mudah-mudahan tiasa ngabantos kangge murangkali, khususna murangkali anu pituin sanes orang Sunda tapi sakolana di daerah Jawa Barat. Janten kedah diajar bahasa Sunda. Mangga atuh urang kawitan pengalaman pribadi. Satajan kana materi, sapertos biasa urang tinggal heula kompetensi dasar sareng tujuan pembelajaranana. Kompetensi dasar 3.4 mengidentifikasi bentuk, struktur, aspek kebahasaan dan isi teks narasi tentang pengalaman pribadi. 4.4 menyusun dan mengomunikasikan teks narasi tentang pengalaman pribadi dengan memperhatikan struktur teks dan aspek kebahasaan. Tujuan pembelajaranana, peserta didik diharapkan dapat mengidentifikasi bentuk, struktur, aspek kebahasaan, dan isi teks narasi tentang pengalaman pribadi serta dapat menyusun dan mengomunikasikannya. Hayu urang guar materi ngeunaan pengalaman pribadi. Pengalaman teh nyaeta sagala rupa anu kaalaman ku hiji jalma, sedangkan pribadi nyaeta diri urang sorangan. Jadi pengalaman itu adalah segala hal yang dialami oleh seseorang, sedangkan pribadi itu adalah diri kita sendiri. Pengalaman teh aya 2, hiji pengalaman sapopoe, 2 pengalaman luar biasa. Pengalaman dibagi 2, 1 pengalaman sehari-hari, 2 pengalaman yang luar biasa. Pengalaman sapopoe nyaeta pengalaman anu biasa dilakukeun atawa karandapan unggal poe. 2 pengalaman luar biasa nyaeta anu tara biasa dilakukeun atawa karandapan unggal poe, malah bisa nepi ka kaalaman sakali seumur hirup. Jadi pengalaman sehari-hari itu pengalaman yang biasa dilakukan atau yang sering kita alami sehari-hari. Sedangkan yang kedua, pengalaman luar biasa yaitu pengalaman yang tidak biasa kita alami sehari-hari, bahkan sampai sekali seumur hidup. Patalina jeung rarasaan pengalaman teh aya sababaraha rupa. Jadi berkaitan dengan rasa, pengalaman itu dibagi dalam beberapa bagian. Hiji, pengalaman pikaresepeun, yaitu pengalaman yang menyenangkan. 2, pikabungaheun, yaitu pengalaman yang membahagiakan. 3, pikasieun, yaitu pengalaman yang menakutkan. 4, pikaseureun, yang membuat ketawa. 5, pengalaman pikasediheun atau pengalaman sedih. 6, pikareueun atau pengalaman yang membanggakan jeung sajabana dan lain-lain. Pengalaman tiap jalma moal sarua jeung pengalaman jalma sejena, sok sanajan sarua caritana. Contoh, Cepot jeung Dawala indit bareng karya wisata ka Pangandaran, sarua waktu jeung tempat kajadianana. Keur Dawala eta pengalaman pikabungaheun sabab manehna mimiti ningali basisir. Tapi keur Cepot eta pengalaman pikasediheun sabab salian manehna geus sababaraha kali ka basisir ditambah pas harita HP-na leungit. Contoh, Cepot dan Dawala pergi bareng berwisata ke Pangandaran. Tentunya sama waktu dan tempatnya. Bagi Dawala itu pengalaman yang membahagiakan karena pertama kali melihat pantai. Tapi bagi Cepot itu pengalaman yang sedih karena selain sering beberapa kali ke pantai, dia juga pada saat itu kehilangan handphonenya. Nyebutan pengalaman teu kudu panjang-panjang, cukup ku 2, 3 atawa 5 kalimah wae. Contoh, pengalaman anu pikareuseun kanggo abdi nyaeta waktos abdi nembe latihan angklung di sakola.
abdi kapilih janten tim inti teras ngiring lomba angklung. Abdi ngaraos reueus janten juara tina belasan pamilon sarta tiasa ngawangikeun sakola. Jadi pengalaman yang membahagiakan bagi saya yaitu waktu pertama kali latihan angklung di sekolah. Saya terpilih jadi tim inti, kemudian ikut lomba angklung. Saya merasa bangga bisa menjadi juara dari belasan peserta, serta bisa mengharumkan nama sekolah. Di kompetensi dasar dijelaskan pengalaman teh kaasup kana teks narasi, tepatna teks narasi non-fiksi. Naon cenah teks narasi teh? Teks narasi nyaeta tulisan anu nyaritakeun hiji kajadian anu disusun secara kronologis dumasar kana runtuyan waktu atawa runtuyan tempat. Jadi teks narasi itu adalah tulisan yang menceritakan suatu kejadian yang disusun secara kronologis berdasarkan urutan waktu dan urutan tempat. Sedangkan non-fiksi nyaeta tulisan anu nyaritakeun hal-hal nyata atawa anu langsung disaksikan. Ya, jadi non-fiksi itu tulisan yang menceritakan hal-hal nyata atau yang langsung kita alami atau saksikan. Jadi inti dina pengajaran ieu hidup kudu bisa nuliskeun pengalaman pribadi mangrupa karangan. Jadi di pelajaran ini kalian harus bisa menuliskan pengalaman pribadi dalam bentuk karangan. Carana hiji, nyieun heula rangkai karangan. 1. Membuat kerangka karangan. 2. Ngamekarkeun jadi sababaraha paragraf. Mengembangkan menjadi beberapa paragraf. Naon cenah rangkai karangan? Rangkai karangan nyaeta pokok-pokok pikiran anu ku urang rek ditulis. Jadi kerangka karangan itu berupa pokok-pokok pikiran yang akan kita tulis. Gunana rangkai karangan ieu bisa dijadikan pedoman keur mekarkeun jadi paragraf. Jadi gunanya kerangka ini bisa dijadikan pedoman untuk mengembangkan menjadi paragraf. Aya 2 cara pikeun nyieun rangkai karangan. Hiji ngagunakeun kalimah wawaran, nu kadua ngagunakeun kalimah pananya. Jadi ada 2 cara untuk membuat rangkai karangan. Yang pertama mempergunakan kalimat berita, 2 menggunakan kalimat tanya. Tapi anu biasa sarta gampang nyaeta ngagunakeun kalimat pananya. Pikeun ngamengkarkeun pokok pikiranana, tinggal ngajawab eta pananya dina wangun pedaran anu lengkap. Tapi yang sering dan mudah digunakan yaitu menggunakan kalimat tanya. Untuk menjawab pokok pikiran, tinggal menjawab pertanyaan-pertanyaan yang lebih lengkap. Contoh rangkai karangan ngagunakeun kalimah pananya. Yaitu contoh rangka karangan yang mempergunakan kalimat tanya. Hiji, naon tujuanana diajar nabah angklung teh? Iraha waktuna diajar nabah angklung teh? Kasaha diajar nabah angklungna? Di mana diajar nabah angklung teh? Saha bae nu diajar nabah angklung teh? Kumaha prak-prakanana diajar nabah angklung teh? Naon wae pangalaman salila diajar nabah angklung? Kumaha kamandang hidup kana prak-prakan diajar nabah angklung teh? Naon hikmahna keur hidup tina eta kagiatan? Jadi pertanyaan-pertanyaannya bisa dibuat seperti ini. Apa tujuan belajar main angklung? Kapan waktu belajar main angklung? Kepada siapa belajar main angklung? Di mana belajar bermain angklung? Siapa saja yang belajar main angklung? Bagaimana pelaksanaan ketika bermain angklung? Apa saja pengalaman selama bermain angklung? Bagaimana pendapat Anda waktu pelaksanaan bermain angklung? Apa hikmah bagi Anda dari kegiatan tersebut? Nah, ini contoh-contohnya ya. Terakhir, rangkai karangan tong waka di judulan sabab biasa nama ditangtukeun sanggeus karangan rengse. Jadi ketika membuat kerangka karangan tidak perlu dikasih judul dulu karena biasanya dikasih judul ketika sudah karangan itu selesai. Sakitu materi pengajaran urang dinten ayeuna ngeunaan pengalaman pribadi. Kangge tugas kantun ditinggal wae di GCR masing-masing atanapi di link deskripsi video ieu nya. Jadi sampai sini dulu pertemuan kita kali ini. Untuk tugas silahkan kalian lihat di GCR atau di deskripsi. Hatur nuhun kana sagala perhatosanana, tepang deui di video sareng materi salajengna. Sakitu nu kapihatur, sabisa-bisa, kudu bisa, pasti bisa, ngamu mulai bahasa Sunda.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.